aduh aing geus eumat pin hayang. Atuh tuluykeun sakalian hayang ulah kutak di dieu lagu teh. Oh aing mah. Aing komuna. Di dieu mah langsung tah. Sambil komat kamit mulut. Tah di dieu langsung. Naon? Lalu rakit tadi memeh muka dieu teh di masjid adaan. Teu kudu komat ayeuna di dieu. Lain komat geus adaan pan lagu eta mah kaditunat kitu seteh. Sambil komat kamit mulut badukun baca mantra gitu. Dirinya wenggos daripada diharap sambil komat kamit mulut padukun baca mantra mantrana naon naon maning papan ari dukun mah sok make supaya setengah botol aing mah can nyembur keneh kantun kaleungap aing mah kia atuh cepat teh aing mah ya sambil komat kamit mulut padukun baca mantra geus lepek ge beungeut. Weh. Aing mah tah kos kitu. Sok kadina. Kakak nanyakeun. Sok hayo. Jadi teu kudu make mantra. Teu kudu make mantra, teh mah langsung. Sambil komat ka